Bismillahirrahmanirrahim. Pala yajuzu maka henteu meunang li robbihi pikeun jalma anu bogana itu mal teh naon ayat da'iya yen ngaku-ngaku itu robbu milka jamihi kana ngamilik sakabehanana itu mal bal annahu tatapina saestuna itu robbu teh tayastahiku ngahak itu robbul mal qabdahu kana ngobadna itu mal kana nyekelna itu malnya. Walau kola jeng lamun mah ngucap si zawaj ba'da hawlin dina sabada hawal in abro'at nah in abro'at lamun mah ngalubarkeun anjen ni kakaula min sodakiki tina maskawin anjen apa anti maka ari anjen teh tolikun eta anu katalak pabro atuli ngalubarkan itu si jauh-jauh kaitu sidak min huti itu jawaj lam tutlak lam tatlik lam tutlik tah henteu katalak itu si jauh-jauh lianau karena saya sunah itu sidak teh eta lam yabro henteu lubar itu sidak min jamihi tina sakabehna itu sidak bal mimma balik talubar tina lian perkara kod ada anu ngalianan bal mimma balik talubar tina perkara ada anu ngalianan itu makod rozakati kana saukuran zakat patoriku hamaka ari jalana itu sidak teh eta ayu tia yen mikeun si zawajah kana itu zakat sumatu bria tuluy ngalubarkeun itu zawajah kanhu kana itu sidak wayabdulu sarang batal naun albay'u ngajual warohnu jeung ngagadekeun pikodri zakati dina ukuran zakat pakatungkul pain paala maka lamun migawe si jalma ahadahu maka salah sahijina itu baik jeung rohnu bini sobi kalawani sob au bi ba'dihi atawa kana sawarehna itu ni sob ba'dal hauli dina sabadana hawal tahunan zakat soha tahsah itu ahadahuma lapi kodri zakati hente dina saukuran zakat kasairil amwali tebeda sapertikeun sasesana pirang-pirang harta al mustarokati anu cacampuran anu dicampurkeun atunya alal adhari natepan kana kawal anu leuwih zahir. Naam bener itu soha soha mana berarti soha lafi kodri zakati tapi ya sihu sah itu ahadahuma baik jeung rohun tea pi kodriha dina saukuran zakat pi mali tijaroti dina harta dagangan lal hibatu lah henteu sah naon al hibatu hibah merek hibah berarti hibah mah henteu bisanya pi kodriha dina saukuranana itu zakat pihi dina itu malu tijaroh